coklet. Tong sok ngaliring bingah, ngaliring luda urang mah lain semah, mending ge cicing di imah. Oi, karunya kapal timur Pradopo sebagai kapolda ngurus anak buah nga ngatur jalanan anu pinu di mana-mana. Bangga boga gubernur anyar Ahmad Heriawan Jessica September kurang wagu gede Yusuf tapi kela maneh tong protes heula mun ngadengkeun lagu ieu lagu nasi gajah pernaon. Da ieu mah adaptasi tina manuk ka dalina aki sambas anu lepas entep na teras Circle K. Hey, eta toko balantak di mana-mana baru dak ora meni betah kokoleran di hareupna. Padana rosa da gogo dekat na kalakuan baru dak ayeuna. Ari babasaan teh meni kudu aya ujungna anjing. Lain marane teh orang Sunda karek sakali ka Jakarta ge meni balaga. Nagoran aing nah kudu make mana sob? Emang ngaran aing teh sobarna bari jeung ditambahanku bahasa gokil. Tutup polo bisa na laki centil. Di jalan veteran geus nyaho sarua lalaki tapi angger keneh kalah ka di heureuyan. Kademu naik angkot cicaheum ciroyong daerah di pati ukur loba copet. Neangan HP jeung dompet. Alasana pura-pura utah jeung sukuna keram. Mun papangi deui jeung nu kitu kepet. Da urang mah urang Sunda. Welas asihan de basa. Sadaya geda Selamin tenemang deh di kota kembang. Nyeri hati es lim peyem Bandung tinggal tina lagu. Da ayo na malah brownies nu diteang ku semah di dia di ditu. Hayang gaul ngopi heula nyaho na sagelas 20.000. Sugan teh sarua jiga di warung cenyet di 2.000 menang kopi susu. Rumah sasing kuring goreng patut jadi mun lapar langsung ngeleset dahar dicemar. Asep sareng naon-naon emangna. Mun dahar digas jati wangi-wangi sopa jagen tos di pasantren nu hareupeun dana aya pos polisi. Aneh coba pisan jalma resep nangkring di jalan layang tetap poan kahanap jiga nu kenapa beruang di kebun binatang. Aina lomba jembatan penyeberangan da ke resep nyebrangna di jalan. Soalnya bisa nyebrang bari ngaca di kaca mobil susuganan di jerona aya nu geus ngadadahan. Duh, Emen. Heh, pamali Kang Emen gitu. Heunya atuh punten. Nyalah. Kang Emen. Da urang mah urang Sunda. Welas asihan de basa. Sadaya geda baraya. Da urang mah urang Sunda. Tong saukur ngimpi jadi juara. Buktikeun mun bisa juara. Jiga baheula inget kakang Ngadeng Hudaya. Aja Sudrajat jeung Robi Darwis. Mulik bola di lapangan ngagiring bola ka gawang. Ku Robi Darwis dioper ka Aja Sudrajat. Ku Aja dioper ka Robi. Ku Robi dioper lagi ka Aja deui. Ku Aja dioper deui ka Kang Robi. Nyaa tukang Robi na amak-amakan da Kang Aja tak kacapean. Soalna ngandua anu main di lapangan. Tapi mun ayeuna aya kiper teh mah Mursadak. Sok ngadat mun bekna. Maman Nova jeung Nyet Nyoba ngajagana telat. Tim gelandang aya Lorenzo Kabanyas, Eka Ramdani, Atep jeung Hariona. Tapi eta Jenal Arif kamana? Umpan ka hareup aya Hilton Morera, Bastos diantos golna. Christian Sanes Ronaldo tapi Gonzales. Kang Airlangga mangga geura diasupkeun golna. Haji Umu sareng Pak Jaja Suparja tong hilap bonusna. Terakhir Kang Okang Jaya Hartono mun aya nu protes tong diwaro. Da urang mah urang Sunda. Welas asihan de basa. Sadaya geda baraya. Da urang mah urang Sunda. Da urang mah urang Sunda. Welas asihan de basa. Sadaya geda baraya. Capek.